Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil wali jeung disyaratkeun dina wali naon ikhtiarun karep sorangan wa faqdu maniin jeung kosong tina anu nyegah wa wa jeung ari itu mani teh kufrun eta teh kufur wa fiskun jeung pasek wasiban jeung budak keneh warikun jeung rokik abid wa jununun jeung anu edan mutbakun anu langgeng wa fi syahidaini jeung disyaratkeun dina dua saksi. Naon ayyakuna yen bukti dua nana teh ahla yani eta ahli dua nana li syahadati kana nyaksian wa ayasma'a jeung yen ngadenge wa ayasma'a jeung yen ngadenge itu syahidan teh al akda kana akad afada parantos maedahkeun talika kana itu arkanu nikah teh saha al mudabigi imam mudabigi titik. Paslon ari ieu teh hiji pasal filman hiati barina tetep dina mertelakeun pirang-pirang anu dilarang minal buyu'i nyatana tina jual beli. Yahrumu haram. Naon ar-riba riba? Huwa ari itu riba teh akbarul kabairi eta panggedena tina pirang-pirang dosa bada zina dina sabada zina. Wazina jeung ari zina bada al-qatli eta sabada namaihan bal-qatlu jeung ari maihan bada syirki eta dina sabada na musyrik billahi ka Allah. Fa'akbarul kabairi maka ari panggedena tina pirang-pirang dosa asyirku eta musyrik sumal qatlu tuluy maihan suma zina tuluy zina. Lianna fi karna sesuna eta tetep dina itu zina te al hadu ari had sumber riba tului dosa riba afada barantos maedahkeun dalika karna itu fakbaru te saha atiyatun seh atiya suma abdala tului ngaganti musanib minar riba tina riba kaulahu karna dauhana na musanib lafad fa'luhu wa akluhu. Faluhu tegesna megawena kana itu riba wa akluhu jeung ngadaharna kana riba wa akluhu jeung nyokotna itu riba wa kita batuhu jeung nulis kenana kana itu riba. Wa sahadatuhu jeung nyaksianana kana itu riba wa hailatuhu jeung akal-akalanana kana riba. Mapaesanna wa huwa jeung ari itu hailah ti al-hadiku eta seukeut pinter-pinter pitad birihi dina ngurusna riba ai idzah tala tegesna di mana-mana cacat naun asyartu syarat likolihi karena dauhan kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la'anallahu lafad la'anallahu la'ana parantos ngalaknat saha Allah Gusti Allah akila riba kana anu ngadaha riba wa muwak kila hujeng kanu mayar nakana riba wakati bahu jeng anu nulis kena nakana riba wasahidah hujeng kanu nyaksian kana itu riba rawa parantos ngariwayatkan hukana itu hadis saha muslimun imam muslim pakauluhu maka aridawuhan musanib lafad akila riba bilmadi kalawan dibaca panjang akila akhidahu tegesna anu nyokotna itu riba wa qawluhu jeung ari dawuhan musannif lafad wa muwakkilahu lafad wa muwakkilahu ay mu'tiyahu tegesna anu mikeun kana riba wa qawluhu jeung ari dawuhan musannif lafad wa katibahu ay katibal wasiqati tegesna juru tulisna itu riba sekretaris wal wasiqati anu kapercaya wa qawlu jeung ari dawuhan musani puasa hidah lafad wa sahidahu ay hadirahu tegesna nu ngahadiran hu kana itu riba wa illam yastasid jeung sanajan teu jadi saksi itu jalma